RT3. Kami se-RT3 bergembira. Kami se-RT3 jadi juara. Kami se-RT3 akan dapat hadiah. Kami se-RT3 pasti juara. Juara! Bangga, bangga, luar biasa. I took my-
jadi bakara mapal mangsa Kertara Harja. Hatur nuhun Pak Guru. Lembur kuring anu endah, mekar mulia anu merena, somea aneka sema, matak betatu manina. Rempuk jukun gawe sauyunan, nu jadi ciri mandiri, jadi simpai tekad ngahiji. Bakti kalemah cair mekar mulia panceng ngahon talpaha yang ngawangun sakala wida yu urang sumanga cuang sangkan panggi kara harjaan mekar mulia panceng ngahon talpaha yang si jadi desa kuring anu endah mekar mulia anu merena somea haneka sema matak betatu manina rempuk cukung gawe sauyunan nu jadi ciri mandiri jadi simpai tekad ngahiji bakti kalemah cair mekar mulia panceng ngahon talkaha yang ngawangun segala widang yu urang sumanga cuang sangkan panggi keraharjaan mekar mulia panceng ngahon talkaha